atau Sri Prorak Sal cip itu iya cip iya iya kanggo orang kedah kemot bahwa Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha kawasa maha bijaksana bidama sakarsana tiasa wae Allah nurunkeun panyakit rata sealam dunia tiasa gempa sanagara gunung meletus banjir bandang teu disangka-sangka halodok sepanjang tahun sadayana pamasti Allah ulah gempur ulah kagiwur sing yakin yen ieu cobaan ti Allah kangge umat Islam sadayana mungkin siksaan kanggo jalma-jalma kafir teu aya hiji kajadian anu teu dihajak ku Allah komo di negara Afghanistan anu perang saumur-umur nyarumput di gunung di beberik tentara Amerika jeung tentara sakutu Inggris Prancis malah ti sampe mehna keneh ku Uni Soviet tapi istiqomah dina ibadah maranehna teu daek eleh teu maraot kalaparan padahal cari cik di gunung atau tapi tetep kawuh energi sarehat tetep garetol ibadah teu matak ngorakan tawakal ka Allah urang mah mangarep gorengkeun nyebar hoax ngadu-ngadu jeung sajabah sing emot dawuhan Allah allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa azizul ghafur Allah nyiptakeun hirup sareng maot minangka cobaan pikeun anjeun saharupa alusna amal Allah nu maha gagah jeung maha pangapura situasi kumaha wae insyaallah aya jalan pikeun nentremkeun hate pikeun jong-jong ibadah aya jalan pikeun aktivitas kahirupan anu normal asal urang sadaya tiasa tumarima kana papasten disarengan ku sabar sareng tawakal saya yakin hujan aya raatna halodo aya tungtungna panyakit aya cageurna nu rugi sok aya untungna nu zalim pasti aya tukang bohong pasti loba nu jujur insyaallah langkung seueur margi Nabi Musa dilawanan ku Fir'aun Kanjeng Rasul diganggu ku Abu Jahal, para kiai, para ustaz, para juru dakwah di tiap pelosok daerah pasti aya kendala, pasti aya cobaan jeung rintangan. Eta dihajak ku Allah supaya nambihan lahan amal, nambihan proyek ibadah, tos jenten syariat sareng sunah ti Allah kangge urang sadaya. Mugia urang sadaya tiasa keraskeun kali ngalaksanakeun kana syariat para rasul sareng para anbiya. Salah sawios sujud taat urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi urang sadaya tiasa ngalaksanakeun ibadah haji, tiasa kurban, tiasa zakat sareng sedekah, tiasa nyampurnakeun kewajiban salat lima waktu. Oge nyampurnakeun sagala kasunatan. Mugi janten jalmi ahli ibadah disolehkeun sadayana. Istri-istri, putra-putri, mantu sareng pincu buyut sadayana janten jalmi anu saroleh. Janten mujahid fi sabilillah. Janten jalmi anu berguna kanggo agama sareng bangsa, manfaat kanggo negara. Manfaat kanggo kepada manusia biasa ngajalankeun katakwaan ka Allah siang wengi kalayan pinuh ku rahmat sareng barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panyawa pamaraja lela pandemi Covid sareng pancaroba menuju musim ayeuna ku Allah enggal diangkat dihilangkeun ti dunya ieu sehingga munggah haji tiasa laksanakeun, umroh tiasa jalan, masjid rame deui, pangaosan mingguan sareng sakola-sakola dibuka sadayana, pasantren singkras arajeung dipasihan kamanfaatan kamaslahatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin.